lain hayu gancang lempang na seten hararese. Mana rek rurusuhan jeung geje. Nyaw aing aya janji tu jeung si Roni. Hayu gancang. Bongkeun awewe leng le pisan. Deh. Tuh, si aing ge sama si Roni semua hararese maneh mah. Rek naon atuh akan dioge. Aing naon ieu teh keluarga riweuh. Aing nungguan ieu tadi geus cangkeu ceuli, aing teh geus keram ieu bulu keleng. Nah, di mana nya bertamu nya rariweuh geus ku aing mau disuguhan kopi sia. Hari gua keun wae nu boga imah ah. Atuh sok marana calali kalau teu cai-cai aya di dalam betul. Goblok kan boga imah teh aing den sia. Meleguk sia mah. Boga deuk. Boga kursi aing mah. Meuli atuh kursi le anjing cangkeu ku dieu kieu mah. Itu tuh simpanan maneh geus ngalahirkeun. Alhamdulillah rabbil alamin aya ngalahirkeun mah. Budakna dua le kemar le. Aya kanyutan sale. Oh, jalu. Halus atuh euy, jang bibir. Nah, di mana? Sakitu boga pamajikan nu bahe ngol kieu ge masih kena boga simpenan. Komo ayeuna geus ngalahirkeun boga anak dua. Mane deh sarua babaturanna teh teu mikir. Ya aing kurang kumaha ieu urang. Masih kena boga simpenan di luar. Hayang maneh naon sih? Dengekeun heula sia teh sarboa. Ngomong hareupeun pamajikan aing. Tuh jadi kitu akibatna. Ya. Terangkeun ku maneh. Pusing aing mikiranna ge. Ha jepe. Jepe. Pesra Elvi sama teh gararane era ku tatangga ku aing dibejakeun ta ayeuna. Bawa si teh boga simpenan di aing teh naon. Lain awewe, lain randa, lain tante-tante. Kan kieu mah mungkin payu asuh boga simpanan awewe. Sieu teh nyimpen domba di aing. Sajodo enak teh ngajuru anak teh dua sia teh sampai banget juga kawet kutan. Kadenge geus sia sarboa. Panggil sarone mata kuasa buruk sangka sarek teh. Goblok. Semoga banget geulis wae. Apa mah teh beungeut mah teh jiga ieu anjing boga kebok bawa muning sia teh. Teh ulah asa aing ngecapruk we ta biwir maneh jiga soptek anjing. Tepan bae. Yo antep Pak. Yang diebok domba. Belagu. Tadi teh arisan ka ibu-ibu PKK. Ayeuna ka arisan ibu-ibu nu lain deui. Cara rape jeung deui macan nyangu, lapar, repot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa. Di mana nih hejo cokor sia mah. Kan tadi arisan ibu-ibu PKK. Ayeuna sakali we deui arisan ibu-ibu sosialita. Emang di mana sia teh arisana? Di handap di mana Cemimin. Ai maneh terus kumaha tuh? Can nyangu maneh teh, can masak kumaha ai maneh jadi pemajikan teh? Kan bapak mah baik hati, bapak yang baik, suami yang tampan. Jadi lamun mama arisan, papa nyangu di bumi. Sia mah kasalaki tidak nyangu teh sopan teh. Eta mah kewajiban awewe sia teh. Gampang atuh papa da ayeuna mah zaman praktis lah nyangu-nyangu wae. Nanya papa teu bisa. Nggak usah kredit. Sepenting teuing, kumaha carana nyangu? Da aing mah teu bisa tuluy tukang nyangu. Sadiakeun panci. Aya bea sagelas, aya cai 3 gelas, asupkeun kana panci tutupan. Geus jadi, langsung jadi sangu. Geus sahabe berangkat heula. I love you. Assalamualaikum. Bulan gomal, dimajikan sebelah. Duh. Kumaha beta aing kita nyangu teh poho deui euy. Bea sagelas, cai 3 gelas, asupkeun kana panci. Turuban we cenah. Oh, nyang sateru kitu mah. Nyapan heula aing.
emang paling nikmat jadi pamajikan si bule. Shopping, belanja, jalan-jalan, arisan, kaditu, kadieu. Balik tinggal emam, sanggup asak. Nikmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, mas arisan. Mana tuh arisanna? Kelo atuh meni lapar keur nungguan naon si bapak di dieu. Sidik bapak teh kenungan sangu, tapi tak asak-asak ini cangkel kieu nungguan ge lah. Perasaan abi ini teh lila macan asak. Nya urang mah masak sangu mah teu sesuai instruksi di dinya, ya mama kumaha. Heuh, ini teh dalila tapi nah teu asak-asak. Kalah urang tepuk. Jom. Astagfirullahaladzim, dasar salaki, oh nggak bisa pisan. Pantesan aku tuh asak-asak banyak cai jeung beasna diasupkeun kana panci. Kudu meuli cocok anu kumaha deui nya ieu ti mimiti nu kieu patut roda nepikeun ka nu kieu ye ku aing dibeuli bela anjang anak angrewe rewel angrewe ceurik jangan aing pagawean nu ngapoe ngasuh budak hiji eta Gusti. Ulin ka si Esme ah. Bugane boga opieun. Mana kunaon Esme? Urang teron rudet jangar budak urang pagawean teh ceurik we kitu salah kieu lain geus meuli cocokan sagala tuh ku urang nepikeun ka sagala dibeulikeun kieu-kieu patut bae ku urang pas meulikeun ceurik we hayu. Mane mah meureun tah dibere dahar meureun diganti teh seorang anak itu teh harus disayangi sama ibunya. Tuh cara nyiuna sia mah jempe goblok ari geus pijil budak sia mah rewel. Diamekan, digebugan, eta teh sia teh pamali Esmi sia teh kalakuan kitu teh. Si anya nyebutkeun digebugan, aing mah tara ngagebugan mah tak ge aing teh nyaah ka budak urang teh dinungna neng me ti mimiti sagala ngabentukna ku aing dideplok-deplok ngeunaheun. Bentukanna lagi alus jar maneh. Ya aing maneh goblok aing mah lain bapana sia teh lamun eta budak aing pasti ku aing diurus, mah teh diresikoan. Lain budak aing geus 1,5 mobilan sia teh tawa lorobotan, tawa kekapalan, JB ame repe rapi jempe budak teh. Enggeus Ron, urang mah katunya ka budak urang mah nyadiakeun khusus ruangan cecoan hungkul, mau mobilan, kakapalan, kakaretaan, angros pagawean teh ceurik dibere dahar geus disusuan komo. Coba mah teh bere geula hewan-hewanan ame anteng budak teh. Nya lamun nu kitu mah encan. Tangke mah kumaneh mah nya meuli anak maung Esme ieu nya anu ukuran gede lah sakieu tan sabulan setengah we nya asupkeun ka ruangan eta tah simpen jeung budak maneh insyaallah Esme teh repe rapi budak maneh jempling. Heuh ngan anak aing diteureut bulan sia teh ku eta. Sia mah mikirna teh. Ya Allah aya budak teh repe rapi jempling goblok amin ke dihakan kumaha.